lakum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa barik amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma bifadlika ummana wa bilutfika hubbana waj'al hadzal aqda mubarakan ma'suma wa alif bainahuma ulfatan wa qararan daiman wa la taj'al bainahuma furqatan wa firaran wa husuma wa qfihima mu'natad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka an tulqiya bainahumul mahabbata wal widad wa an turiyahumul asbat wal ahfad wa an tahfadhahuma min makaidil khalqi wa an taj'al lahuma min ibadikas salihin. Allahumma inna nas'aluka al-afiyah wa dawamal afiyah wa syukra 'alal afiyah. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina abina Adam wa ummina Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Ibrahim wa sayyidatina Syara wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Yusuf wa sayyidatina Zulaikha wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sayyidatina Khadijah al-Kubra wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Ali karamallahu wajhah wa sayyidatina Fatimah az-Zahra. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana taqabbal minna innaka as-sami'ul 'alim wa tub 'alaina innaka at-tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa'tasimu bihablillah walhamdulillahi rabbil alamin. Mugi Gusti ngabulkeun doana Bapak Damin, Ibu Apon, doa Bapak Kiai sadayana, doa ikhwan wal akhwat, hadirin hadirat liya hadir di haflah mubarakah. Alhamdulillah ibadah tiasa tepang sareng al-mukarramin sadayana di dieu para petugas khidmah amaliyah sareng al-mukarram tahfidzul Quran. Mudah-mudahan Quran menjalar di seluruh penjuru Indonesia. Amin. Kalayan jadi akhlak hamba-hamba mantena penghuni negeri anu tepi anu teudik anu dikacinta ku urang sadaya. Bahkan cinjakan akhlak panganten baru sareng penganten baru mudah-mudahan ku Allah dihaturkeun. Mari tanpa Al-Qur'an hampa teu aya nileyan sagala-galana. Kumari kitu ieu sadayana tasakur bi nikmatna Bapak Damin tos ngerahkeun tanaga, harta, emutan, ruang dan waktu teu aya sanes iwati ngabuktoskeun kahambaan di hadapan Allah. Pengorbanan ieu sadayana Bapak sadayana nu ngariung ikatan ibadah di hadapan Allah sungguh berarti bagi keabadian. Lamun Allah ngabukakeun riungan ibu riungan bapak ieu ka jalmi-jalmi jauh di sana, Allah ngabukakeun naon aya di diri bapak jeung ibu, mesti mereka akan terkopoh-kopoh dengan sukacita. Mereka akan rela menukarkan walaupun mereka memiliki uang triliunan dolar ataupun memiliki emas berlian seluas pantai lautan, tapi Allah bukakeun naon aya di hati bapak, naon aya di hati ibu, naon aya di hati al-mukarram sadayana. Inilah keabadian. Mereka memiliki uang triliunan dolar dan jelas anu dikira tanpa iman tanpa Islam anu nanggap alladzi jana amala wa adada yahsabu anna malahu akhlada, anu ngira ku hartana eta bakal kekal hidup, anu ngira ku dunia eta jabatanana ilmuna popularitasna akan mengabadikan diri. Padahal apa dunia sendiri yang duluan, apakah dirinya sendiri yang mendahului kekayaan? Tapi duduknya bapak, duduknya ibu, asal barengan ku keikhlasan akan diabadikan Allah. Amin. Diabadikan Allah bagaimana? Sahabat ibu sedang menyandar kepada Allah. Bu, Pak, hari ini cai sagelas seueur mana sareng sabah? Seueur mana? Sareng sabawang. Tapi jalan cendikiawan, ilmuwan, arif billah, paham
ya sedikit. Lemparkan air ini ke lautan, mesti jadi air lautan. Ibu bapak yang hadir di tempat yang mulia ini, setinggi apa jabatan ibu? Sekuat apa kekayaan bapak dan ibu? Sehebat apa kepopuleran bapak dan ibu? Tapi sadar, kita standar biasa-biasa. Tapi ibu punya segala-galanya, yaitu memiliki Allah tujuan hidup, Allah sandaran hidup. Laras bu, Allah cita-cita ibu. Gening nama atas maghrib ilahi antamak sudi waridho kamak lubi aktini mahabbataka wama ilahi anta maksudi du gusti salirah dimaksud abadi pertama ibu nyebat ilahi anta maksudi, gugurlah semua dosa yang pernah ibu lakukan. Amin. Waridhoka matlubi, ridhomu yang aku cari. Hidup di dunia ini sementara. Walaupun angan-angan, ilusi, imajinasi selalu mengembara kita, seakan-akan kita akan paling yang lambat, paling terakhir. Tapi fakta kehidupan, kontrak hidup sudah ditentukan, jam tayang harus ditangkoskan, waktu balik betul bisa dikurangi atau bisa ditambah. Laras bu, aina matakunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin musayyadah. Di mana wae ibu ayahnya, di kantor yang hebat mengkilat, dalam kegemerlapan intan berlian, ataupun di benteng yang kokoh, tetap maut mengadatangkan ibu, tetap maut mengadatangkan bapak. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Di mana mangsa ajal datang kasaha bae teu pilih bulu, rek raja, rek rakyat, rek kaya, rek miskin, rek sepuh, rek anom. Geus waktu datang mababeur, datang. Tinggal naon, terkucur kaku beku. Jangankan berdiri berlari, satu jari pun tak mampu menggerakkan. Kitu akhir kehidupan manusia teh. Termasuk kurang sadayana nu diudak ku sohibul hajat di dia, diudak ku al mukarram, tapi dul Quranku diudak ku bapak-bapak aya deui hoyong ridho Allah, hoyong rahmat Allah, hoyong pitulung Allah. Maka sohibul bait bapak dami ngayakeun tasakur binikmat, tahadus binikmat. Nu ditikahkeun putrina tapi mantena nu ngaluarkeun tanaga emutan ruang jeung waktu, itulah hamba nu pinuji di hadapan Allah, anu selalu bersimpu di hadipan Allah. Maka Allah muanga memorekeun sungguh duduknya ibu dan bapak di benda hidup ataupun benda mati, Allah akan abadikan. Amin. Akan diangkat saksi. Ieu hebatna umat Kanjeng Nabi Muhammad. Sakna dilantunkeun shalawatna bergetar lamun dibarengan ku kacintaan Kanjeng. Luar biasa. Mudah-mudahan ulah diangkat umat mantena. Amin. Hiji eta. Ada apa gerangan di ibu itu sehingga akan diabadikan? Karena ibu tadi sama-sama mengamalkan kalimah inti Al-Quran. Di surah Muhammad ayat ke-19, fa'lam annahu la ilaha illallah. Biha, dengan mengucapkan kalimah la ilaha illallah, yartaqil abdu ila hadratil qudsi, terangkatlah seorang hamba, ibu atau nanti bapak. Kamana? Kamalakutia, iya. Kamana? Kajabarutia, iya. Bahkan melebihi itu sampai lahutia. 4 lapisan alam terlewati kalau istilah dimensi Sirul Asrar Syabul Qadir Al-Zailani. Kalau dimensi Syatoriyah Syabullah Syatorika itu istilahnya apa? Ya, ahadiyah, wahidiyah, wahdah. Sama-sama juga. Kalau istilah Sajiliyah apa? Semuanya sama. Bermuata di lautan ahdiyah, lautan ahadiyah, kemahanunggalan Allah Azza wa Jalla. Maka tatkala ibu menggetarkan lisan ibu la ilaha illallah, maka terangkatlah sampai ke hadirat Allah. Karena Rasulullah telah memberikan contoh, yaitu diisrokan, dimi'rajkan kemarin yang diperingati oleh kita. Rasulullah pun memberikan, tidak eksentrik, tidak aristokrat, tidak merasa menang sendiri, karena beliau adalah suri tauladan umatna urang Cimanggung ge kudu minum.
Miluna dengan apa? Frekuensi spiritual ruhaniah. Keun we ari nu dohir jeung batinna dan tos komplit ku Rasulullah. Ngan tetap bergabung Bapak dan Ibu sahabat, Ibu kuntum khairu ummatin. Ibu sebaik-baik umat ari Rasulullah sebaik-baik makhluk. Mana mungkin sebaik-baik contoh jeung nyontohan jeung dicontohan teu dihijikeun. Asal Allah rasyad we. Amin. Shalawat nama mudah-mudahan jadi ikatan antara urang sareng nulungan urang. Amin. Menjadi satu. Nu nyontohan nepi, nu dicontohan kudu nepi. Amin. Kamana sidratul muntaha ila rabbikal muntaha. Ibu ge ka pangeran panuntungan tujuan segala kehidupan abdi sadaya. Bihaqqi la ilaha kang itu pernikahan nah menyapu heula kadinya mangga. Pernikahan pun harus dasar itu. Pidaukan di Nabi man nakaha lillah wa ankaha lillah istahaqqa walayatallah. Sahawa kawin ngawinkeun karena Allah yakin bakal kenging pitulung Gusti. Eta liatna padamin eta ibu akon eta bapak-bapak ibu oge nu diulam kawargian sadayana eta dasarna. Istahaqqa walayatallah yakin bakal kenging pitulung Gusti. Tunkahul mar'atu li arba'in. Istri ditikahkeun karena opat kan tuh. Pertama lima liha, kedua lijamaliha, katilu lihasabiha, kaupat lidi liha, kadpan bidjatidin kan gitu. Nah, di antara opat teh nu paling pokok mana? Lidi niha nyaeta agamana. Nah, lamun karena harta nu ngumpul kadang-kadang kawin karena harta buru dijuruk bro dipantau malayah di tengah imah wani kuring ngawin umur 20 genep hayang kawin ka nek 200 umur 100 tahun. Tapi karena cita-citana buru dijuru bro dipantau malayah di tengah imah mobilna loba nu dituju kawin teh karena lima liha unggul karena harta na unggul da sugan lo dikawin umur 100 tahun mah sugan 2 minggu dige maot itu kan. Nah, begitu dikawin dijadikeun kuring 26 tahun misalnya tenaga daek kawin karena umur 100 tahun ternyata nu dituju ku budak baiti jannati rumah tanggaku ini jadi surgaku. Ternyata naha neila nuti payun naha pamuda. Ternyata 2 minggu kemudian guyur salemur ear saja jagat anu maot pamuda. Kunaon hasil visum dokter ternyata kena singkat nawe ternyata naon eueut susu kadaluarsa. Jadi mau dipayun naudzubillahi min maksudna susu kadaluarsa sanes teu kenging ka nikah mangawai datang jeung Nabi ge 25 tahun ka 40 tahun teu sawios-wios jadi kade tepatnya kedah lidina hilang da Siti Khadijah teu pernah di madu Rasulullah waktos Kangjeng Rasulullah 25 Siti Khadijah 40 tahu manga wae asal reswe niatna. Acara karena rupana kecantikanana li jamaliha wani ngawin kagelisanana hungkul bagaikan Madonna ataupun Sophia Loren ataupun bagaikan bintang Hollywood. Wah hudung bebeakan hayang ngawin eta. Ternyata geus 2 minggu kaditu maka rasa rek imah rek abus ka imah nying harupan pamajikan masih kene sabenerna malip setik can kaplok kene masih kene geuris kene kabina-bina tapi kunaon 20 meter teh geus soak rek ka imah begitu dibukakeun kagelisanan anger kene tapi geus eueuh dina jiwa sabab kapihulaan ku sieun begitu dibuka bagaikan melihat monster yang menyeramkan. Kenapa make seperti monster yang menyeramkan? Karena ari urang kuat sapoe 100.000 ari manehna minta duit 1 juta sapoe bakal aya kegelisanana bakal bertahan kegelisanana bertahan gelis nu dohirna ngan gelis nu batina luntur jadi we kabawa burem. Nah kumargi kitu neng ujang bagur ibadah ieu teh kawin teh bapak pengorbanan segala cara ke ibadah maka tong kapameng ngalangkah niat nawe ibadah ari dina ibadah bagur aya suka aya duka bakal nyurang bingung jeung bunga
Maka mulai nete tina niat anu urang ijab kabul kaujangna begitu ijab kabul gitu siap narima suka jeung duka. Maka kumargi gitu suka jeung dukana nu tadina salat hiji rakaat hiji ganjaranana sabaraha nikah menjadi 70 lipat ganda. Nah dibalik eta dilipat gandakeun ku Allah maka bakal kasorang antara suka jeung duka. Tapi wadahan ku agama, wadahan ku iman, untung salira dipasihan normal lalaki ka istri. Geuning ayeuna mah akibat abnormal kadang-kadang lalaki hayang ka lalaki, awewe hayang ka awewe. Eta cirina teu normal. Teu normal na manusia mah kadang-kadang lamun teu make agama alabatan hewan. Baca nempo hayang jago, bobogohan jeung hayang jago, leres. Tapi manusia kaget pun ajaib kadang-kadang leuwih nanti hewan lamun poho kana agama geuningan kanyataan anak lalaki ge loba nu hayangkeun ka lalaki deui awewe loba nu hayangkeun ka awewe deui. Maka kumargi kitu man nakaha lillah wa ankaha lillah istahaqqa walayatallah. Lamun cik bahasa tauhid nama bihaqqi la ilaha illallah. Maka inti Al-Qur'an canak ka mana wae. La ilaha illallah dibaca ku bapak ibu kuninga hartos tadabur di makna we heula. Ti aya di pangeran nu wajib diibadahan illallahu angin Gusti. Eta teh ngahimpun hartosna teh teu aya di nu maha gaduh, teu aya di nu maha kaya, teu aya di nu maha bijaksana, teu aya nu maha sampurna, teu aya nu maha entos kacanak takdirul kalam. Kalimah la ilaha illallah ibu mengamalkan nyalira atau berjamaah di masjid atau di musola atau napi di rumah nyalira ibu la ilaha illallah. Walaupun ibu tidak berpropaganda membaca ayat Quran, membaca hadis dimanapun tidak menjadi pendakwah da'iyan ataupun, tapi menurut Allah ibu jeung bapak da'iyan ilallahi biidnihi wasirojam. Ibu tetap seorang da'iyan. Amin. Seorang da'inya. Bapak dah kantenan ari sapertos al-mukarram mah nya ceramahnya, nya tausiahna, nya dalilna, nya hadisna, nya Qur'anna. Ieu mah secara makom padina. Karena itu adalah inti Islam. Karena itu adalah inti dalam iman, dalam ihsan. Tanpa itu semuanya masih kebingungan. Karena kalimat itu adalah untuk antara ibu dan Allah, muzakarah, mukalama, muayyana, kadituna mah mukasafah. Itu ibu aman ka Hongkong atau ke Thailand. Sok ibu ngirimkeun eta la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah yang akan menyampaikan detak jantung ibu kepada mereka. Walaupun ibu teu ngarti bahasa Hongkong. Walaupun ibu teu ngarti bahasa Thailand, tapi Allah akan memberikan penasaran ada apa di ibu, ada apa di bapak. Anu akhirnya terus dengan sebab akibat makom asbab dihaturkeun dengan komunikasi akhirnya lami teu lami itu jadi bakal ngamalkeun apa yang diamalkan ibu. Bakal abdi waktu di Yunlong di Hong Kong, terus di Kowloon, terus di Guangzhou Cina, membawa jamaah kira-kira 200 lah. La ilaha dimimitian luar biasa. Awasan Al-Quran sadayana. Aneh bin ajaib, mereka yang buka aurat, mereka yang buka aurat kubro mendekat. Kok tiba-tiba nangis? Setelah nangis mereka apa namanya? Lalu untung ayah orang itu apalun bahasa Hongkong. Akhirnya lami-lami mereka minta syahadat, Pak. Ini yang kadang-kadang luar daripada logika. Maka itu dakwatul hak, dakwah yang benar. La ilaha illallah. Maka Islam ya'lu wa la yu'ala alaihi itu kenal itu. Karena kalimat itu yang akan menghantarkan bapak dan ibu kepada Allah. Dan kalimat itu yang akan membukakan muka syafatul yakin, terbukanya keyakinan. Dimensi tauhid ilmu yakin, ainul yakin, hakul yakin. Setelah itu maka ibu akan dibukakan, dihantarkan kepada muayyanatul ghaibi. Naon muayyanatul ghaibi? Terbukalah, nampaklah perkara gaib. Jadi Allah mengukoskan wa fi kulli syai'in tadullu ala annahu la ilaha
dina sanes kanten perkara nu ditingali ku ibu, nu dibayangkeun ku bapak, ngabuktaskeun maha hijina Allah. La ilaha illallah. Waktu di Bali ibadah genep jalan ngiring syahadat Pak. Punten mudah-mudahan barokah doa sadayana amin. Di Thailand, di Sadau, di suku Sadau, Sadau Yakwa, Ai tadi itu ngari. Padahal tidak menyalahkan agama yang lain dan tidak propaganda dengan apa aneh Pak. Wallahu a'lam. Nah ada di urang kadang-kadang urang isadayana tos Islam keturunan terus. Jadi aja aya kaget keneh maca la ilaha illallah, pada diucapkeun la ilaha padahal eta bagus bekal kan mana cana ka ditu ka dieu. Bagus luar biasa seueur pang. Nu kaopat pribados di pasianca di piwarang ceramah dina walimatun nikah tapi lain sapertos padami kan Islam ngaran prabat pribados kantos di piwarang ceramah di Hotel Samudra di Kelapa Gading Jakarta. Kita komunitas 1.500 orang itu non muslim semua. Yang Islamnya saya, supir dan salah seorang Pak Michael. Lalu aneh bin ajaib mereka kok nyuruh ceramah Pak Uga. Kok mau nyeramahan anak? Iwalti ya kata-kata yang bersifat umum mendoakan pengantin itu supaya sejahtera dan sebagainya. Lalu saya doa, Allahumma qaddimna wa taqabbal minna waftah alaina abwaab la ilaha kama fatahtaha ala ahli la ilaha illallah. Nas'aluka ya la ilaha antuhina bila ilaha illallah wa antumitana bila ilaha illallah wa antazila min qulubina akhlaqus syayatin wa antusabbita fi qulubina akhlaqu minka ya rahman wa antuhiya asrarna liqabuli la ilaha min bahri la ilaha illallah wa antusalli ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tasliman katsira jeung saterasna. La ilaha illallah disebutkeun kan mereka lain eta gitu. Keun disebutkeun agama nanti. Muhammadur Rasulullah kan lain ka Kangjeng Nabi Muhammad. Tapi aneh bin ajaib. Abdi uih ka Suryalaya kalaresan menuju Sasihan. Tiba-tiba ada orang muda sambil menangis. Setelah itu dia, Pak Kiai, saya ingin syahadat. Siapa namanya? Lois Winardi. Makanya Lois langsung salawat, langsung disahadatan, selami disahadatan terus kalau saya ingin nuturkeun orang Bandung keneh kalau orang Cimaung arah ke Pangalengan mendingan ke arah Pangalengan langsung caket jeung eta nikah jeung eta. Nah, selami nikah biasa karuron ngantunkeun Pak. Tika bujeng dosa deui ke sahadat teras kaluron. Disimpen ku pribados di Yayasan Miftahus Salam di daerah Soreang aya pasantren di dinya. Alhamdulillah dugi ka maot mawala ilaha illallah. Masak ibu teraskeun amalkeun lestarikeun amin. Bihaqqi la ilaha nyari ideal mah sok salmu karom Quran terus baca sabab eta keur ngabukakeun pokoknya mah urang mah kusabab Islalayu sekal eta we babari riduk bari jeung ngahimpun sadayana kahadean mudah-mudahan kadenya amalkeun amankeun lestarikeun la ilaha ngan la ilaha illallah tekan dibagi 4 bagian hiji dikir adat kedua dikir ibadah katilu dikir mahabbah kaopat dikir ma'rifat di mana ayana bapak-bapak jeung ibu-ibu nu karaos ku abdi mah loba kenehna adat leres aya lini geuwat la ilaha illallah buka teh mah ka mana we leres nah eta mah kategorina dikir adat maka salatna teh salat adat nah dikir adat salatna salat adat hajina di haji adat da masih keneh goreng adat sok lamun geus irit haji ulah sabaraha kali ibu haji kan biaya loba segala-galana jeung syukuran teh seep lamun duaan 100 juta leres geus balik ke Makkah ketis kasebab ibu haji na sakali da hilap tetangga eta teu ngarti pada lain syukuran puluhan juta teu naeman camarutna leuwih 2 minggu kada geuning dagang teu kasebut ibu haji disebut teh datang balikan deui ibu haji uih ti mantan itu kolotong turun mudah-mudahan ta eta dikira ada la ilaha
dibawa tahlil ku tatangga baraya la ilaha illallah. Geus mulai dipingkin la ilaha illallah. Nah, mulai datang membara siara, membara pikiran urang la ilaha illallah. Aku mana hati urang ayat tempe itu ayat la ilaha make dagingan itu la ilaha tidak aku tetama amplop la ilaha sok ayat itu kulituk itu ayat eta nabina dikir ada maning aku ayeunanya daripada ke di akhirat mah abot ari ngaku ayeuna mah jadi tobat ngan salat ge mesti salat ada usolli fardhu arba'a rakaat mustaqbilal Ka'bah ma'muman lillahi ta'ala Allahu akbar. Begitu Allahu akbar alus nama eksistensi akbariyah Allah muka rasa dina diri anu bangkina lemah hampa karasa akbarna Allah sagala-galana dipeureum-peureum Allahu akbar. Begitu bra jeung kabeneran dihareup aya make kaos ngaranna hadiah Ajinomoto dibawa dibaca ku urang hadiah Ajinomoto aing tukang ngabasona di hadiah ku si eta ku kulutu teu rasa ridho deui jeung goreng sangka bae manehna ge lain menang hadiah bae pamere satana leres dan salah jalan pikiranana salah penafsiranana teh ka eta teh ngembara hate malam midang hate kitu teh wajar da manusia ngan teu wajar lamun teu bisa balik kumargi kitu maka papiru ilallah cepat balik deui ka Allah wattabi sabila man anaba ilayya summa ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun sok bageur tuturkeun jalana jalma nu balik ka kaula saur Allah nya ka kaula tempat marulang anjeun kabeh. Nah, kumaha carana mulang maka dina metoda dikir thariqah qadiriyah wa naqsabandiyah aya dikir jahar nu diucapkeun la ilaha illallah aya dikir hofi keur nyorangan ibu jeung Allah nu boga jang bebeja ibu ka Allah di mana wae keur kumaha wae keur bingung keur bunga hate balik ka nu bogana lamun keur bingung moal putus asa bakal diuntupan ku sabar urang yakin hirup diukur diatur ku al-mudabbirna Allah insyaallah solusi ti Allah langkung sae lamun keur bunga insyaallah moal matak bahaya bungahna sabab moal kauntipan ku takabur riya jeung sombong sabab boga rasa diri diatur ku Allah Allah maha gaduhna urang usik jeung malikna wae obah jeung cicingna wae sare jeung hudangna wae mantona nyalira nu gaduh sagala-galana la ilaha illallah hijikeun duana ngajahar jeung hoki ideal itulah umat Muhammad umat pilih ibu teh umat pilihan ibu teh umat terunggul diakui ku Nabi Nuh diakui ku Nabi Ibrahim diakui ku sadaya nabi maka Allah mihaturkeun dina ayat Al-Quran 143 dina surah Al-Baqarah wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada'a 'alan nasi ibunya kitu Allah nyiptakeun ibu bapak teh umat pinilih umat wasatan umat penengah umat termuji umat terunggul itu bahasa bebas nama dina tafsir Ibnu Katsir panjang lebar teu acan dina tafsir Al-Jailani lebih panjang lebar dibahasa. Kunaon ibu disebutkan umat pilih sabab ibu akan membenarkan syariat risalah Rasulullah sabab ibu akan membenarkan syariat risalah Nabiullah Ibrahim sabab ibu akan membenarkan syariat risalah Nabi Nuh alaihi salam telah menyampaikan kemahabenaran Allah la ilaha illallah ibu bakal ngawaler jaga di yaumul mahsyar sanes Allah teu uningan tapi dituntut tatkala Nabi Nuh alaihi salam dipanggil ku Allah yud'a Nuh yaumal qiyamah dipanggil kanjeng Nabi Nuh dina poe kiamat hal balagta nah anjeun geus nepikeun syariat risalah anjeun tentang keadaan kaula jeung tugas anjeun saur Nabi Nuh naam ya rabbi sa'daika abdi parantos Gusti terus Allah naroskeun ka umatna Nabi Nuh payud'a qaumuhu terus Allah ngundang deui kaum Nabi hal ballagatum nah anjeun geus nampak sari risalah ti Nabi kumaha si kaum-kaum anu baheula teu milu ka Nabi Nuh nya di akhirat teh teu milu kitu
kumaha surat kaum ma'atana minadiri wa ma'atana min wahidin teu aya hiji ge Gusti anu ngajak kana risalah syariat agama Gusti teu aya hiji ge Gusti anu ngajak abdi kana kudu ngimankeun ibadah teu di pangeran wajib ibadahan ilallah wa Gusti Allah teu aya hiji utusan kitu jadi musyrikun di dunia musyrikun di akhir akhirna Allah naroskan Nabi Nuh ma yashhadu laka sahanu jadi saksi keur anjeun Nuh dina waktu ayeuna itu kaum anjeun teu ngaku anjeun mapatahan atarapi nepikeun agama kaula cik sahanu jadi saksi keur anjeun ayeuna Nuh kumasuk Nabi Nuh Muhammadun wa ummatu Kangjeng Nabi Muhammad sareng umatna Kangjeng Nabi Muhammad termasuk ieu pernikahan. Karena pernikahan yang paling sempurna adalah pernikahan syariat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi. Karena pernikahan zaman Nabi Adam, putra Nabi Adam disilang. Pernikahan zaman Nabi Yakub biasa, laira kaopat disakalikeun di wahyu. Lu laira meureun gonjrong malah. Tong boro-boro otak ayeuna mah beda kampung geus matak rame. Nah, tapi zaman kapungkur zaman Nabi Yakub, putra Nabi Ishak, zaman harita opat bisa kalikeun rairaka tiasa tapi zaman Nabi Muhammad teu tiasa kecuali naik ranjang atau Nabi turun ranjang ka selang heula kumaha ila yaumul kiamah dugi ka poe kiamat. Apalagi menurut dimensi tarikah dimensi tasawuf kaanuhan ka Muhammadan ka Ibrahiman kan ku ibu dikir dibaca melewati Latifatul Ahfa di sini. Di sini Latifatul Ahfa naon? Latifatul Ahfa wilayah Nur Muhammad sallallahu alaihi anu ngeusianana ilmu yakin ainul yakin hakul yakin detak jantungna diisian ku hudurul qalbi Allah hadir hati ingat Allah. Jadi waqiul qalbi ma'rifatullah gawena hate mengenal Allah ma'rifat. Memeh sholat ibu teh jadi wau ka Allah keur sholat wau ka Allah geus sholat itu pisah ti Allah mudah-mudahan amin. Ma'rifatul ma'bud qoblal ibadah ibadah dohir sholat inungna ibadah ma'rifatul ma'bud indal ibadah mengenal di ibadahan waktu ibadah dohir hate mengenal ma'rifat eta ge ibadah luar biasa. Ma'rifatul ma'bud ba'dal ibadah mengenal dat anu diibadahan sabada sholat di kebon, di bumi, di kantor, di mana wae dahatena dipelakan ku kalimah hak, kalimah thayyibah, kalimah najah, kalimah takwa, kalimah miftahul jannah, kalimah iman Islam ihsan, kalimah la ilaha illallah kabawa di mana-mana aya hubungan nuju iman eling ka Allah nuju eling ka Allah nuju bingung eling ka Allah nuju bingung eling ka Allah teu apa jeung batur ngobrol lalakon baso lalakon bajigur lalakon naon mana tapi hate paridu billahil farid nyalira ujung nu nyalira dina hape cap carita sareng Allah nu kawasa tapi badan mah biasa gempungan jeung balarea mudah-mudahan ditiasakeun urang amin kamana we ngobrol ka ditu di mah hate mah beja kan boga tah eta mah dikira eta mah malaikat hafadoh teh dipasihan ulinya adzikru alladzi la tasma'uhul hafadoh walladzi dzikru tasma'uhul hafadah yajidu bi sab'ina rifan ari dikir nu teu kadeteksi ku malaikat hafadah jeung dikir anu kapupingeun ku malaikat hafadah itu ngunggulan ge 70 lipat ganda idealna aku kapuping sing boga anu teu kapuping sing boga la ilaha sabab naon eta teu kapuping eta rek ngamusahadahkeun ibu ka Allah sabab naon eta dikir teu kapuping rek ngamuraqabahkeun ibu ka Allah sabab naon eta teu kapuping rek ngamakrifadkeun ibu ka Allah ujlah dinu jelma ujlah dinu jelma jalan terus itulah hamba nu pinuji
Mugi Allah maparinkeun sapapaosna ka urang sadaya. Amin. Bihaqqi la ilaha Muhammadur Rasul. Canak bagi lamun dicanak eta di mana ke rumah tangga ngabarungsina balik ka Allah bagi. Insyaallah bakal bijaksana. Di mana orang berbunga balik ke Allah bagi bakal manfaat eta kekayaan eta jabatan eta ilmu keur diri salira keur balarea tatangga agama bangsa jeung agama kitu bihaqqi la ilaha eta intina batur palau alima al kafiru bisirri la ilaha lamun kiamat diberi apal ku Allah jalma-jalma anu teu acan apal anu teu acan iman teu acan Islam teu acan ihsan ka Allah Allah ngabukakeun rahasia la ilaha maka farra billah moal kufur manehna ka Allah. Ari bapak mah ibu alhamdulillah tos dipasihan ti alit keneh turunan tuluy ka dituna ditalqin ka dituna jadi takrim amin ka dituna jadi taslim amin bihaqqi la ilaha Muhammadur Rasulullah. Aku margi kitu ujang bagur agama ngajarkeun karena Allah nikah niatna karena Allah insya Allah bakal kenging pitulung Gusti maka nikah ieu teh Islam ngajarkeun Kangjeng Rasulullah parantos paringkeun akhadtumuhunna bi amanatillah ujang nyanak neng nani leres neng nani putra bapak Damin teh leres ujang teh karena eta teh amanah ti Gusti maka peliharalah amanah ti Allah. Wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah sareng halang-halang tadina haram jadi halal bobo duaan jadi halal eta oge karena kalimah Allah. Kalimah Allah dimensi fikih naon saksi wali ijab qabul leres mahar. Kalimah Allah dimensi tauhid tasawuf adalah hudul qalbi ma Allah inti kemahabenaran la ilaha illallah. Ayeuna neng bagur neng nani bagur niat salira dicanak ku aana teh teu aya lintang maka umargi kitu Islam ngajarkeun khairun nisa allati idza a'taita sakarat wa idza haramta sabarat tasurruka idza nadarta bagur ari istri nu pangsae-saena teh dalam pandangan Islam naon nyaeta di mana dipaparin kudu syukur batur rek agung rek ali syukuran nikmat karasana di mana dicaram eta panyaram anu sae suruh agama sae suruh negara gugu batur sabar da sabab neng teh salira teh ayeuna mah dina genggaman caroge sanes apa deui tapi caroge ari apa makanya we manun jeung ibuna kanyaah tapi genggaman ngagenggam salira anu kudu dipatuhi ku salira caroge mudah-mudahan caroge sesuai sareng agama sareng negara amin eta kumargi kitu maka tasurruka idada norta di mana ditinggali ku caroge salira teh sing marah mah ulah camerut hasil jeung sabangsana sok sing ngabingah teh jeung ulah ngabanding-banding bakeur kaboga caroge jeung kaboga tatangan lain-lain nikmati lamun keur mampedalah tungkul ya nikmati peda ulah mikirkeun sate bagus engkeuna sok maunah dahar pedana kitu lamun dipasihan barokat hejo ulah mikirkeun barokat koneng bagus tos we nikmati engkeuna lamun hayu dipikirkeun deui jeung tatama itu tatama ieu anu akhirna moal karasa nikmatna asal nama dipasihan barokat koneng bisnata barokat hejo ari begitu lungsur keluar anu mangge barokat hejo balik deui camerut deui wah moal tama-tama moal nepi sakinah mawadah warahmah nikmati apa yang ada tah eta menikmati syukuran eta insyaallah bagur di duniana caroge bunga di akhirat jeung duniana Allah ridho Allah bakal nganturkeun bahagia sanya-nyana bahagia mudah-mudahan ku Allah dihaturkeun amin eta nikmatna babarengan Musa acan eta Islam ngajarkeun khususna dina ilmu fikih badani bageun pertama asma assalam sing janten akhlak salira assalamualaikum warahmatullah aana lamun rek netrok ka bumi ulah dirobahnya geus 2 bulan ka ditu teh
ari keur sabulan mana keur masa geget assalamualaikum warahmatullahi nah ari karitu lam kum sedangkan lamun assalamualaikum teh jeung waalaikumsalam eta teh seperti imam jeung makmum. Makmum sok nuturkeun imam sok mangga waladhdallin mesti makmumna ngajawabna amin waladhdallin amin mesti gitu kan leres. Nah uluk salam oge mesti dijawab bojona lam tapi assalamualaikum waalaikumsalam jeung lamun bade SMS ulah disingkat assalamualaikum mah ngarah meunang padilah malah meunang berkah ulah ALSM ulah assalamualaikum sabab eta asma Allah bakal jadi doa keun ngetik sautik wae malah tong eta kukur assalamualaikum lamun sejen-sejen mangga ya TH mangga di sabangsana mangga tapi assalamualaikum malebar assalamualaikum walaupun kaharti ALSM jeung sabangsana eta ngarah jadi barokah sok salit-salit. Nu kadua badani neng jeung ujang rek mimiti puting ka sabaraha urang diajar ningkatkeun ibadah urang teh atas pagawean biasa itu imah urang silih elingan we kumaha urang diajar netepan tahajud wengi kumaha carana da abdi mah rada pideu cikaan teh ridho pami dipencretan ku cai salit ridho sawios ari tos badani mah ari bapak-bapak ibu-ibu nu 20 tahun can badani ulah gagabah kadek sama beda di frekuensina ari neng eta mah sok badani mengpung ayeuna panganten sakali ngan ari panganten bari mah kudu bener-bener barabina heula bener moal amkel di pancaretan bahaya is 20 tahun tadi itu mah babarian kan terus gitu mudah-mudahan sing janten akhlak neng ujang insyaallah aya solusi ti Allah wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib insyaallah bakal Allah maparingkeun jalan keluar di mana nuju bingungna di mana nuju bingahna Allah bakal mokohkeun muatkeun ka bingahna amin bihaqqi la ilaha kunaon kana la ilaha illallah keun kan ngaros lagi kursaja kadinya keun intina kabawa kabeh tuqarribul aqsa cik alfiyah makan ngadeukeutkeun jauh ngahimpun perkara anu eta muqaddarahna takdirul kalamna kabawa kula ilaha illallah kabawa Quran 30 juz sadayana maknana eta la ilaha illallah kabawa sagala-galana bageur kitu urang mah lain berarti henteu sae ngamalkeun nu sanes paham nu sanes mung eta kaca